Cek cek. Halo. Udah mulai? Udah mulai? Oke, welcome back to my channel Aris Chaplin. Sebelum nonton, jangan lupa klik tombol subscribe dan juga komen. Aris Chaplin sekarang akan membawakan Cabok Carita Pondok. Selamat menyaksikan. A K U I N G I N P I N T A R. Gitu kan? Nah, itu baik itu. A U I pintar. Is bisa. Gombe nih, ada mah bisa. Lah. Ada lah tuh kata kumaha. Maca maca ieu teh ya, maca ieu teh kieu. A K U U dibaca aku, I N G I N dibaca ingin, P I N T A R dibaca pintar. Coba hijikeun, aku ingin pintar. Aku ingin pintar. Hei! Usaha teh si Tabluk kejadian macam. Kumaha? Ayeuna kan teh jeung si Tabluk. Lumayan lah, ayo aduh. Biasa lah. Geus kitu. Eh, kamar, Pak. Ayo lagi. Mana? Ayo main kamar lo. Ya, Main kamar lo. Oh. Aing cari itu lah. Kandi. Biasa. Kandi ah, biasa biasa kandi. Abah. Ih, aing geus nyali cik. Aing lah. Cik, ceklanan. Eh, ceklan wer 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 wer. Ceklan ceklan. Eh, ceklan. Jadi kieu, Bah. Kamari teh nya urang kebon suum di Cibungur. Ya sukan teh rek panen. Jadi emang panen. Urang soang ka ditu, soang ilu ngalaan. Nu di mana? Itu nu di Cibungur nu belah wetan. Abah teh poho deui, abah teh asa teh boga kebon loba, sawah loba, tapi di mana teu apal. Abah tos kolot. Oh, jadi teh pikun nya gitu. Di mana bae teh ayana? Tah di Cibungur aya, di Cibeureum aya. Pan loba kebon abah teh. Aya kebon suuk, kebon tiwu. Nah, Oh, sugan. Muhun. Oh, kebon tiwu kamari anu ngalah ho. Saha? Ih, kamari teh ku barudak bah di arahan tiwuna. Heuh, kamari mah ijo ngadieu, bebeja ka awah cenah ge itu kebon tiwu raruksak ku saha? Eta ku barudak teh, nu genep urang mah opatan. La ilaha illallah, eta abah teh geus lila nyaho di dia teh. Boga pengalaman buruk abah di dinya. Pengalaman naon bah di dinya? Abah pernah kakadek baheula. Kakadek naon abah? Nuhun abah di dieu kakadek. Gedean bah. Untung untungna teh abah boga geus ti Banten baheulana, pernah ka Banten. Jadi kuat abah. Kebal gitu bah. Kebal. Oh, Baheula alhamdulillah. abah pernah di dia di Banten teh pernah ka ditu ka naon ngaranna teh ka kebon tiwu. Oh. Abah teh keur ngalaan tiwu kitu yana. Eta ya mah yana mah keur leutik keneh sagede kumaha sakieu meureun atuh. Meureun nya leutik keneh nya. Aduh, teu apa jadina teh. Abah keur ngora keneh, abah keur ganteng keneh Oh, eta teh yana. ganteng pisan Abah sih keur kana mah. ganteng keneh, Enak, serius eta mah. enak udah ganteng keneh bae. Ganteng keneh. Alhamdulillah atuh. Alhamdulillah. Siapa tong sok kitu aing. Ku bener si abah mah. Ih, gitu yana. Nya. Jadi budak saha eta teh? Anu sok ngarusak teh budak saha? Nu sok ngarusak. Orang di jamana? Orang Manggis. Orang dia? Nya orang dia keneh dah. Anak saha? Anak Yayat. Yat mana? Abah poho deui. Taneuh imah abah teh nu pinggireun imah eta. Abah antara kandikan ya abah mah di jero bae atuh. Jero bae aduh. Eh, anak mah sia Yat. Nya eta. Paman budak. Baheula pernah ku abah carekan soalna ka dieu. Oh, berarti Badung budak teh nakal eh. Budak pernah ka dieu cenah ngomong ke bogoh ka si Indah. Oh, ngomong I love you. I love you, I love you. Hah, abah bae gituan ngomong I love you ka si Nini. Si Nini nang geus eueuh modar ti heula. Tuh kumaha kitu mah sabar bae abah. Udah abah teh nyeri hate jadi kumaha eta budak ngaji kumahakeun ku abah teh. Oh, keun bae mun ka didik ku aing teunggel dahuluna. Situ kurang mantuan lah, ai teunggel mah. Oh, atuh. Atuh siap lah. Siap. Terus kitu nah. Abah teh erek carita deui ya nah. Carita naon bah sok mah. Carita ieu. Abah teh erek carita deui sebenarnya. Abah, mama ieu aku anu di dinya. Oh, mohon atuh Neng. Tur nuhun eta atuh eta mah lain aku atuh Neng. Nama Asmi ya bah. Ieu mah Asmi Neng. Ah, si Neng mah kumaha sih pintar teh pintar Neng mah. Jadi kumaha abah bae, abah mah rewel. Indah. Assalamualaikum Abah. Eh, Sit. Eh, Siti, naon? Abah, Teh Indah na aya teu? Aya teh. Yang aku sih Abah. Oh, iya, Abah juga. Asa tadi kamar. Sit, saurang ya, saurang. Deh. Mohon Bah aya naon? Itu sisit. Sanes sisit Abah, si Siti. Hampura Sit. Ah, itu ngajak amang cenah. Iya tuh. Neng bade amang heula nya, Bah. Nya. Tapi pirang kan? Ingat pesan Abah. Ulah ngamam gaang, cimot, komo dibancet. Nya. Engke beungeutna sing naon? Buburi nyayan. Ingat nya. Nya, pesan Abah ingat. Nya, assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. La ilaha Gusti, la ilaha illallah. Saya neh. Eh, lo sok gitu sok ngagetkeun si Abah. Kalau dia boga penyakit. Penyakit naon? Penyakit kasep. Terus bah, terus bah, terus bah, terus bah. Alhamdulillah. Diuk mana nah? Mana perlu naon ka dieu? Coba, coba. Diuk, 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 main diuk, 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 diuk. Aya naon maneh? Ke heula, kela. Jan, jan. Ieu budak apa asa apa? Sia cecengeran cecengosan bae. Abah apal, Jan. Saha Abah? Oh, ieu ge pernah abdi ge pernah ieu apal ieu. Si ieu teh saha? Iya, si ieu teh kemarin teh pernah ka dieu ka si Indah ngomong I love you. Oh, nya bah si ieu ge cenah mah. Ditunggul sia ku Abah. Bongan nenek kamari ka dieu ngomong I love you ka anak aing. Naon maksud? Si ieu ge cenah bah ngomong ka urang mah deukeut si Indah. Hayangan ka si Indah. Bohongan bah. Si ieu teh tanya ku urang teh. Hayangan ka si Indah? Nya bah. Bukan naon maneh. Tah, bener bukan naon. Abah mah kaya. Si Indah mah kaya. Boga sawah boga. Kebon boga. Naon kebon naon itu? Eh, kebon tiwu, kebon suuk. Suuk boleh. Boleh, boga naon? Boga nangkeungan. Nah, ganteng, ganteng. La ilaha illallah. Budak zaman ayeuna. Budak ganteng. Ngomong ganteng. Aduh. Beungeut siga ese salak bae ge. Mana teh aya perlu naon ka dieu teh? Kamar teh bade izin ka si Abah. Bade minta izin naon? Ka si Abah teh. Bade izin nyap caketan si Indah. Mak. Bade izin caket sareng si Indah. Caket sareng si Indah? Mohon. Bah, kumaha ieu teh? Naon enak? Ieu budak ieu teh cenah. Naon kadenge? Ieu budak teh hayang caket sareng si Indah, Bah. Kumaha? Deketin si Indah? Nya, Bah. Astagfirullah nya leutik keneh hayang deket jeung aneh. Teu, teu meunang Abah, teu mere. Embung. Tapi Bah, si Indah cek urang ieu. Ari deket banget teh naon, Bah. Asal ulah bobogohan. Coba urang mah kitu, Bah. Laur ya na sia teh. Laur naon, Abah? Abah teh nyaah ka si Indah teh Abah mung kaleungitan si Indah. Samuhun Abah. Abah hoyong nempo ningal si Indah bageleng. Hoyong ieu teh. Samuhun. Sudah apa teh mun jam kieu mah. Ulah Si jam maghrib. ulah, ulah. Jam maghrib ulah. Ulah atuh jangan usaha Abah. Nya usaha teh anu ngayah ieu. Oh, anu kitu nya, Bah. Heeh. Anu bisa ngolah itu kebun Abah. Oh, jeung ganti abahnya. Mana bogoh anak urang? Mana boga naon? Bogoh maneh. Naon kieu teh? Heeh. Kadenge. Budeung. Oh. Kajeun Abah mere. Deket bae. Tapi ulah bogohan. Jana kumaneh atur. Abah mah tah yang ilu-ilu. Sok Yana bae. Ku Yana jagaan si Indah. Erek jeung saha-sahana nya. Nya, Bah, siap. Atuh, hatur nuhun nya, Bah. Ayeuna. Nuhun sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sen teu make sendal. Nah, si Indah jadi meh nu bogoheun geuning Yana. Atuh dah. Terus nanti geulis mah hese. Anak bawaan lahir. Abah teh senang pisan boga anak teh geulis teh. Alhamdulillah nya Turut banyak. bager, banget soleh. Soleha. Aduh. Penerus si Nini bawa kitu. Si Nini kitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, sehari ieu. Bisa, Bah. Atuh ieu mah anak nasi guru. Oh, Pak Mantri. Apa apal? Heeh. Oh, si ieu. Ieu ieu anak baheula. Nah teh baheula jeung abah kali tuh main silat bae jagoan bapana. Jagoan bapana. Tapi baheula pernah potong sukuna. Potong. Abah oh. Oh, make jurus Banten. Abah kan ngomong Banten. Mohon. Tajong ku abah di heuh gitu. Ah, langsung. Potong langsung. Langsung digitu dong. Bek. Aduh yana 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 ina panggung ya. Nah, nah, nyeri atuh abah ieu. Salah salah. Abah mah tuh gagayaan. Terus kolot ge ih. Gagayaan bae. Lah itu ya naon tuh ka dieu? Saha mah ngaranna? Nami abdi Juned. Juned. Oh, Juned. Baheula mah pernah dialis ku abah. Ih si budak teh baheula mah kasep. Ya Allah, enak geuning tambah kasep budak teh. Kasep bah. Jika bapana gitu. Hah? Jika bapana. Bapana mah. Atuh kasepan urang, Pak. Euy sih bener. Oh, kasepan anak lah nya. Bapana mah playboy baheulana. Playboy. Astaga. Eh naon ka dieu teh nang? Ya, Bah, bade ieu ah. Jadi naon ieu teh? Abah abang geus kanyahoan ieu mah ka dieu. Nya apal abdi ge. Kadeketan si Indah ho. Mohon atuh bah. Tuh si benernya. Terus kumaha ya na? Siap atuh bah. Mana yang mau cakap si Indah? Mohon. Mana boga naon? Heuh. Urang mah boga ternak lele. Bah, ternak lele bah. Abah resep mana lele? Atuh, nu mah kumisan. Naon deui atuh? Mobil. Bah, oh, mobil bah. Gimana baheula abah can pernah naik mobil ya na? Sarua. Yang naik mobil ya na? Odong-odong lain. Lain atuh mobil. Oh, mobil naon? Mobil Avanza. Aduh, oh ya ya ya. Baheula abah hayang meuli eta mah. Naon deui bukan naon deui mana? Motor opat. Motor opat. Wah. Abah si Bang baheula can pernah naik motor abah. Ya Allah. Naon deui? Bareng. Biasa mah cengos nang tukang kieu mah bah. Oh ya Allah. Naon deui? Naon deui maneh? Sawah boga teu? Sawah, alhamdulillah. Teu. Teu. La ilaha illallah. Sana sawah mah da loba abahnya. Sini mah sawah mah loba abah mah. Emang pagawean maneh naon? Usaha atuh bah. Usaha naon? Lele. Lele. Kok bisa beli kabeli mobil? Aku kan ngumpulkeun bah. Kemarin bah. Eh cek abah mah yes lah. Abah mah yes nu kieu mah. Pas setuju ya. Kayak abah ajak kali itu naik mobil. Oh, mengenai dinya ajak. Abah yang kali itu ka taman kota teh geus alus. Anyarnya anu mah. Aduh, siap atuh. Oh, ya Allah. Baik, bah. Yes, siap. Yes, bah. Yes. Yes, abah lah. Yes, yes. Serius. Satu, mana mah diizinan si abah macakan si Indah mah. Alhamdulillah. Abah ieu mah jadi mun tapi ulah bobogohan deket mah kajeun. Bobogohan. Engke ajak abah jalan-jalan. Naik mobil. Ketangkut. Heula. Suara awal lele, abah yang ngakanjeng lele. Lele nas gede kumaha? Gede kumaha? Sakieu. Lumayan banget. Lumayan. Pepes. Heeh. Hayang lah. Sini baheula soalna bikin kana lele. Bisa nih, Pak. Baheula mah abah teh kumisna loba kana jimbrong. Tadinya jimbrong. Saking kulobana sini ini masuk bikin dibetot-betot. Pakai itu esat, Bang. Henteu atuh. Sini na da. Oh, nya kitu bae lah. Nya. Siapa tuh? Nah, satu bah, Mang. Bade pamit heula weh. Oh, mun atuh. Enggak, bade aya meeting. Aduh, meeting. Oh, meeting. Hah, rapat gitu, Bah. Perkumpulan. Ai meeting teh anu sok di Ciberes lain keuyeup. Keuyeup kepiting teh mah, Abah. Atuh, Abah. Oh, nyata satu karunya bisi ngaek meeting sing tinggalin, Bah. Oke, itu tuh. Nya ya. Heeh. Hati-hatinya. Ya, ya, minta cai. Mangga, mangga. Oh, mangga, mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya nak, Bulan apa? Orang kaya ya nak, abah. Terima kasih. Tunggu kami di episode berikutnya. Dadah.